Pernikahan beda kampung sahabat ya, tapi siap, siap, lanjutkan, lanjutkan, lanjutkan. Tuh sahabat ya, di suasana jajah pernikahannya. Perjuangan tuh anak-anak yang lagi nyari uang saweran yang masuk ke solokan sahabat ya. Kalau di kampung mah gini sahabat. Ini udah banyak. Suasananya sahabat ya, kalau di gang kecil mah gini sahabat nih tuh. Teteh, teteh, hari nikahnya saha? Rai. Oh, Rai teteh. Raka. Raka ti istrina. Sekarang acaranya langsung sahabat ya, langsung diakad nikahin sahabat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ganggu aku. Masuk astagfirullahaladzim. Alah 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 ya. Ibu tekengeng metat. Iya ibu. Jajab pernikahan di Kampung Kakung Luwuk ya sahabat nih. Di suasana nah aya aya wargi ginian ya. Tuh sahabat ya. Kalau di kampung mah gini sahabat tuh. Justru sok ngora deui Pak di fotoan mah. Tuh sahabatnya. Damang nggak? Alhamdulillah. Pernikahan beda kampung sahabat ya, tapi satu desa sahabat ya. Tuh yang hijabnya juga banyak. Tuh itu mah rombongan beda sahabat ya. Rombongannya juga beda itu mas sahabat. Sih. Iya mah baju nage beda sahabat tuh. Ah, sebuah aja lah ulah ulah. Sudah tahun ulah. Hare-hare we. Biasa rek teh hare-hare sok kitu. Nah, segini ya sahabat ya. Tuh, fotografernya juga sahabat ya. Lagi menata sahabat. Laun. Ini mah fotografer langsung dari pihak laki-lakinya sahabat tuh. Pengantin, jajak pengantin ya di gang terkecil sahabat ya. Kalau mak, teking tegang nggak nyantai. Bapak lagi. Bapak kumaha daramang. Tuh sahabat ya, jajah pernikahan di gang sempit sahabat ya. Teteh sabaraha jam ti ditu teteh? 5 jam. 5 jam. Ayo. 5 jam sahabatnya. Teh, sabaraha jam ti ditu teh? Hah? Sabaraha jam teh? Nah, ditutup mukana kunaon? Tuh, masih panjang sahabat ya. Sabaraha jam mak ti ditu ti lokasi. Sabaraha jam sanes sabar sanes seueur. Moal aya 2 jam. Oh, moal aya 2 jam. 2 jam setengah mak. Oh, itu begini ya. Ngoprot atuh kesang mah nya. Kesangna ngoprot atuh mah nya. Ngoprot kelek-kelek. Allahu akbar bau atuh berarti. Tuh si mama. Si mama bari ieu nanti ngaeta incu mah nya. Channelna Berkah Dua Putra mah. Oh, Berkah Dua Putra. Itu mah petualang. Ya, itu mah petualang ka mana-mana itu mah. Ka kebon, ka sawah mah itu mah. Tuh, gadis desa kampung Surabaya sahabat tuh. Teteh. Di Jawa kan. Kumaha damang teteh? Damang. Masih banyak sahabat ya. Di gang sempit sahabat tuh. Si teteh damang, damang teteh. Damang. Teteh ini pas ngesiun atuh. Udah soak tuh. Kumaha teteh daramang teteh? Alhamdulillahnya. Biasa silaturahmi sareng orang Surabaya ya. Surabaya Jawa Timur ini sahabat ya. Tuh aya wargi sahabat ya. Kumaha daramang wargi-wargi teh? Kumaha damang teh? Sasalaman heula sahabat ada aya aya ieu aya wargi. Ya mati kubang ya. Tapi ya. Sedih. Sehat. Alhamdulillah teh. Kanu naon Ibu Haji? Kanu nyelepet Bu Haji mah resep kanu nyelepet punya. Dasar Bu Haji. Si. Ieu mah 4 orang beda sahabat nih. Ini mah kayaknya juragan-juragan kampungnya sahabat ini mah. Juragan, juragan, juragan. 4 sekawan. Oh, besti 4 sekawan itu nyebutnya. Juragan bangkar. Bangkar naon, Bu? Bangkar naon? Itu. Oh. Seueur warang itu punya. Nah, cek uhuy sap-sap. Cek uhuy sap-sap nyawa ya mah. Timor Leste ya mah ya. Ah, damang. Alhamdulillah. Tadi ya. Mohon. Ah, damang. Oh, baraya hungkul. Nya baraya hungkul tuh tinggal sahabatnya. Ari ngaliput tangian Pak cenah. Nah, wayah naon teh? Wah, ti kaler mah tos netepan subuh, pokona mah ngaceleng we ka dieu langsung ieu mah tuh. Barayanya. YouTuber. Ieu mah media we ieu mah. Pak, damang. Ah, damang. Kieu ya ari ngaliput di lokasi ieu teh di seueur wargi teh. Tapi mudah-mudahan acarana lancar sahabatnya. Anjay. Tuh sahabat ya, di suasana jajah pernikahannya, di lokasinya juga sahabat. Jadi emang bisa ini apa namanya menikmati silaturahmi ya. Jangan pada jauh-jauh pokoknya mas sahabat ya. Pokoknya tuh yang nontonnya juga sahabatnya banyak pisan. Dikarenakan ya sahabat, lokasinya itu agak apa? Agak sempit sahabat ya. Nah, ini. Sekali deui mangrupikeun panggilan ka pelaksana di Hajahro diaturanan ka jajaran acara pokok acara kartika bade dipayunkeun. Sekali deui ka pelaksana di Hajahro anu parantos aya di ieu wewengkon diaturanan ka payun ka pelaminan kanggo acara pokok acara kartika bade dipayunkeun. Oh, sekarang acaranya langsung sahabat ya, langsung di akad nikahin sahabat ya. Kanggo saksi PPH istri pengersana ustaz ustaz mohon diaturanan. Nah, ini sahabat nih sesepuh dari kampung pihak wanitanya sahabat, laki-lakinya bukan. Pengersana ustaz ustaz kanggo saksi PPH pamegat diaturanan pelaminan. Suasananya sahabat ya, kalau di gang kecil mah gini sahabat nih tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang punya rumah diem katanya sahabat, yang pribumi ya. Teteh, teteh, hari ini nikahnya saha? Rai. Oh, Rai teteh. Pamegetna? Fadil. Radil. Radil. Fadil. Padil. Padil. Oh, iya. Teteh mah sareng Raka. Raka ti istrina. Saha nami istri Rai istrina? Ristari. Ristari. Oh, sareng Padil. Padilnya. Sahabatnya. Ya kosong tah, sok, balik nih. Iya. Narima abdi ka Ristari. Ya. Sekali deui. Kontan. Kontan. Di suasana belajar dulu ya sahabat, belajar ijab kabul dulu, pengantinnya agak gugup sahabat ya. Jadi masih kebingungan sahabat ya, maklumlah dikarenakannya semua orang juga pasti merasakan gitu sahabat ya. Jadi apa namanya, terkena suasana sahabat ya, suasana di lokasi gitu ya sahabat ya. Jadi gugup gitu. Semua orang pasti gitu sahabat. Kalau jangankan yang nikah pertama ya, yang nikah kedua juga pasti kalau acaranya begini, acaranya seperti ini pasti ada rasa grogi sahabat. Mudah-mudahan di acara ijab kabulnya diberikan kelancaran ya. Ini masih tahap belajar ya sama palbenya. Fokus. Masih tegang gitu ya sahabat ya, bahasa Indonesia nya. Tunggu lah, tunggu. Kalem. Ya. Ya di payuna, Bapak kita taruh di payuna. Kanggo satacan ijab kabul pamintan berbarkah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaoskeun khutbah nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kasadayana sami-sami hadir, sami-sami nyakseni kana ieu langsungna akad nikah Gusti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa karihal musyrikun. Tsumma innallaha ta'ala ahalla nikah wa nadaba ilaihi wa harama syifaqa wa 'adzabil adzabil alim alaihi. Fa qala ta'ala fi tahrimi wa nahyi anhu wa la taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fi amri tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha ya taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhal hadirun ilamu anna nikah sunnatul anbiya wa syiarul awliya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tajawwaju takatsaru fa inni mubahikum yaumal qiyamah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwajul walud al walud fa inni mukasirun bikum yaumal qiyamah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Qulu jami'a nastaghfirullah amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah amanna bi rasulillah wa bima jaa rasulillah ala muradi rasulillah amanna bisyariah wa saddaqna bisyariah wa tabarana min dinin yukhalifu dinal islam. Na'udzu billahi minal munkarat, na'udzu billahi min tarkis salat, na'udzu billahi mimma yukrihullah. Sarangannya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innahu huwal ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang pada jalani kaula nikahkan. Jang pada jalani nikahkeun kaula ka anjeun ka anak awewe kaula nu dingaranna Lestari nu Kawan mas kawin 12 gram dibayar uang emas, 12 gram dibayar kontan. Langsung. Demikian dia gempur. Fadia Jailani. Tengah ngobrol. Ya Rabbi bil Mustafa. Alhamdulillahirabbil alamin sahabat ya, dari acara ijab kabulnya sahabat ya, diberikan kelancaran juga diberikan keberkahan ya untuk kedua pengantinnya. Bismillahirrahmanirrahim. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Alhamdulillahilladzi ka ahli lembur ti dieu pemerintahan. Tuh. Ayana urang sadaya. Bos mah keur ieu ka bagi-bagi rokok cenah tuh. Allah. Bagi deui atuh bos kan sanes bos. Bagi pahala. Anu kaduana teh nyanggakeun tuh sahabatnya. Yang tadi khusus mantan kasih neng. Tuh, kali di apa di kampung mas sahabat ya, di luar juga jadi sahabat nih. Si Bu. Bu, eta tanggeyan ti tadi di Cepeng we. Ieu nya, cangkeulnya. Ada teh acan katampi itu da kuno ieu na nya acan serah terimanya. Terus cangkeulnya nyanak ieu deui. Entok sahabat. Entog lin punya. Ya gambar entog maksudnya. Sanes entog. Sahabatnya tos cangkeuleun da soalna teh acan diserah tampikeun nya. Masih kene ditahan jenis sahabat, nanti kalau udah diserah terima baru dikasih sahabat untuk pria untuk pihak wanitanya sahabat ya. Sareng sadayana. Tuh, alhamdulillah sahabat, sekarang mah udah diestapisin ya, diberesin. Tadi mah. Dibayar mas kawin secara abdi emas 12 gram dibayar kontan. Kanggo salajengna atau atas kalebet cacanakan kanggo ramah tamah supados disesepuhan ku sesepuh ti panganten pameget. Kanggo para pameget mangga supados disesepuhan atau kanggo dat. Nah dipastikan ka saha teh? Hah? Dipastikan ka saha ya? Tuh sahabat dipastikan. Bager si teteh mah masihan tuh sahabatnya. Alim di kamera cenah sahabat. Di estapetin sahabat ya. Beres nih sahabat tuh. Nah, ya mah dicanak deh ibu. Oh, pilih rusak sini. Kanggo panganten spesial itu mah. Spesial pisan itu mah. Ma, tos teu cangkeul ayeuna mah nya. Alhamdulillah teu cangkeul ayeuna mah kantun tuang mah nya. Sok mah sing ieu nya ngaleueutna sing raos mah. Tadi tos sabaraha jam misalna jalan kaki nanggeuy deui. Teh, ari parasmanan bahasa Sundana naon? Hah? Pada sami wae. Pada sami. Pada tuang merenya. Pada tuang nya. Atas atas tuh. Oh, jadi sahabat di sini mah kalau bahasa Sunda parasmana itu pada tuang. Bapak di foto baik di tengah. Digandeng 1 2 3. Sekali lagi. 1 2 3. Pokoknya sahabatnya tuh kalau udah hasil mah mau di mana juga makan mah jadi. Mangga Pak, sok lajang. Tuh. Lajang langsung marakanna di mana we nu penting mah nikmat, berkah, oge jadi daging mun bahasa Sunda namanya. Tuh si adena. Dibawa ke tukang sahabatnya. Si Neng oge bagian nyate nengnya. Tuh, iya mah, masya Allah. Lega di dia. Tuh, lega cenah. Pokoknya mah tos hasil mah langsung ka pengker we gitu tuh, sahabatnya. Langsung ka tukang pokoknya mah ngalumpul sadayana pokoknya namanya. Ah, siapa oh. Siapa? Ngajar-ajar sahabat dihanapnya tuh dinu parangong lumayan bahasa Sunda namanya. Ini teh sahabat ya kalau bahasa Sunda nama di parangong sahabatnya. Tuh. Oh, sahabat kekurangan nasi sahabat ada itu. Langsung gerak cepat. Sok wa sing seur wa tuang teh wa. Aya atuh. Kanu RCTO. Ya namanya bisa balik gimana? Ya dia kosong. Orin, Pak. Orin. Orin, yang ditu dan biaro. Wah, Bapak hansip tas ieu, Bapak tas atas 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 tas geng, mangga Bang. Mangga, nah si ancin kitu. Ya, oh ieu keur diet cenah ieu mah. Keur diet. Berapa. Suasana saweran pernikahan hajatan di Kampung Kakung Luwuk ya sahabat ya. Masya Allah ramenya sahabat ya. Rame we pokoknya mah sahabatnya. Nah ini mah sahabatnya ya. Mulung, mulung, enak mulung sok, mulung lah. Siap, siap, lanjutkan, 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 siap, siap, lanjutkan Bu, lanjutkan. Nya sok atuh siap ya kalau Bu, abi mah mau mulung Bu abi mah. Bade nyanakan unggul Bu. Ibu bagian di dapurnya. Oh, orang dapur juga langsung ke depan sahabat kalau ada saweran mah. Pokoknya mah nyawer pokoknya mah. Nah, tinggal Bu. Lanjutkan Bu. Pokoknya mah gas tuh sahabatnya. Nah, ini sahabatnya. Apa di dia, Pak? Nah. Ini sahabatnya tuh yang mau nyawernya sahabat. Benang merah tuh. Benang merah tuh. Anjir manu borom. Manu borom. Anjir, goblok borom. Gas, gas. Nah. Suasana saweran pernikahan di Kampung Luwuk sahabat ya, kampung ya, kampung Kampung Luwuk. Ramenya sahabat ya. Si bapak tinggal di tukang jadi itu tuh udah karesek. Lomba. Oh, nyarpe itu sama. Tablok teh, tablok teh, lanjut, lanjut, lanjut. Yo, ya. Gas, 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 gas. Oh, sampai pengantin sahabat ya. Sampai pengantin takut kerumpak sahabat ya. Sampai pengantin takut kerumpak sahabat ya. Oh, sahabat ya. Lanjut, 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 lanjut. Wah, digas terus, digas, digas, digas. Lama-lama digas. Nah, sahabat ya. Oh, ini di belakang layar sahabat, di belakang layar. Ya. Oh ya. Serbu Pak, serbu Pak, serbu, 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 serbu. Nah, keluar. Katukanga, katukanga. Nah. Nah, katukang, katukang. Ah, ayo. Wah, seluruh galak. Gaplok, Bu. Anu ngahalang gaplok, Bu. Gas. Gas terus. Yo. Gas, gas. Gas, gas, gas. Nah, ini si Bu nih. Digas terus apa? Oh, wah, pokoknya mah gas terus. Pokoknya digas. Masih ada kanung langsung. Jauh kayak itu. Tuh, sahabatnya. Ayo, sahabatnya. Tuh. Keramaian di saweran. Masuk, astagfirullahaladzim. Alah, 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 ya. Ibu tekenging metot. Iya, ibu tekenging metot. Ya, gas terus. Gas terus. Lanjut langsung. Lanjut terus. Gas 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 soyongkeun. Ya, gas terus. Iya. Tah. Wah, saya emang nganu tuh teh. Next, next, next video. Masih ada alhamdulillah ya. Acara demi acara di akhir saweran ya. Masya Allah, ramenya luar biasa tuh. Ibu kenging naon eta tadi. Orang dapur langsung grebeg langsung. Jeber. Ini gadis desa dapat apa, Teteh? Teteh dapat apa, Teh? Di saweran pernikahan? Hah? Tuh nyumput deh gadis desa na oke, Teteh. Teteh kunaon sieun kumaha? Allahu Akbar. Teteh kenging naon teh? Alah, teh kenging naon atuh. Sanes tadi ngaetakeun androk teh. Oh, entuk. Perjuangan tuh anak-anak yang lagi nyari uang saweran yang masuk ke solokan sahabat ya. Oh, angkat deh, angkat deh, angkat, angkat deh, angkat deh. Oh. Ya dek, ya dek. Duitna we, ulah permen nama mang hayangnya.